Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luna Maya yang saya hormati. Kata artis saja. Dua nana dan kawin dari Nunga jawab salamna ngan syaeti kurang cobaan syakali dari Ada eta cenage ajengan anu di antos-antos teh dari jauh di antos-antos di kamari jauh-jauh di Bandung sugan teh ajengan jangkung badak ari rukutuk datang sejeng dikotok kira-kira ini sim kuring gede apa leti? Gede apa leti? Tidak tahu. Gede. Biasanya ABG. Iya, AA gede apa kecil saya? Tenang, namun leti kok gede aja udah penting pada geolan anak. Iya, middle-nya angkatkan kang aduh. Anu ngajawab salam di jising kuring didoakan mudah-mudahan sing tiasa nincak tanah suci Mekah. Anu ngajawab salam di jising kuring mudah-mudahan hutangna sing lalunas. Amin. Amin kita. Anu teh ngajawab salam oge didoakan mudah-mudahan balik ti dieu sing nincak waduh. Makanya jawab betul. Siap? Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa Master of Ceremony,
anu mana mantena parantos mempersilahkan waktos kaji simkurin kangen cumarios ojo akan kia-kia oge disimkurin teh dititah nama dititah maos kada disimkurin teh marakene gaduh rumaos ah iya mah etang-etang ngabumerah anu nuju nyeri waos ngahibur anu tegaduh ardos mudah-mudahan we balik diwere ongkos sembah bukta tijisim kuring kamantana hayu doangkan salah iya bapak protokol mudah-mudahan ku Allah sing dipauskan yuswana amin sing dibabarikan benghar sing dibabarikan ngaladuin sing dibabarikan kamekah sing dibabarikan maut isi salah disimpurin arek naro salah ojo meningkane hese maot tah meningkane babari maot meningkane babari maot ojo mangkane kan cenah neng mangkane kan cenah ojo jarina maot teh dalam kitab tanbihul ghafil yang dinafaskun fi haulil mauti wa syiddatihi jarina maot teh ibarat disiksik dikunyit-kunyit dicacak diwalang-walang kutilu ratus pan bantuan itu aja abang abang ayat teh lodi nyari nama hotel ibarat disik-sik di kunyit-kunyit dicacak di walang-walang kutil uratus pan abutan kesepuhan dan ngaji di zaman dawa perlu dikio-kio disik-sik kutil uratus penang boro-boro ayat disik-sik kutil uratus penang galah neng ibu galah neng ocak balik ke dia keayaan beteng lapar kebenaran sarwa eh ke lapar jadi beradaan kebenaran beteng lapar kupanitia itu diberadahar balik ke imah maksud dan tujuan dan beteng ke lapar are ngagoreng sang memih ngagoreng sang nyiksikan herabau jengceng gak nyiksikan bawang jengceng kita curug saketik katurut kira-kira nyeri hentu perih de sakit de di mana di curug jadar di sini para alimil ulama para asatid para ajengan para asatid wal asatidan akhasul khusus anu aya di kampung babakan pendai ieu alladzi lam yudkar ismuhu ta'ziman wa takriman lah anu teu tiasa ku disimkurin diwicikna minyak hiji-hiji dibilang saurang-saurang tapi tidak menguras rasa ta'zim disimkurin ka mantana yo urang doangkeun heula ieu para ajengan para alim ulama mudah-mudahan ku Allah sing dipaoskeun di yuswana kalawan yuswa anu qawila urang kalihna sing saroleh tur saroliha sing keton incak tanah suci Mekah tawaf kurilingan Ka'bah akhir hayat namku Allah sing dilebetkeun kana jannah kalawan wasilah rahmah sinar kesyafaah amin ya rabbal para aparatur pemerintahan minal adnal wilayah hilal a'lal wilayah dari mulai bawahan sampai atasan dari mulai Bapak RT spesial untuk Bapak RT ayah Pak RW hadir alhamdulillah mudah-mudahan ia pemerintahan kurang dinanggoning ahiyat dayuk mulah negara nah, mudah-mudahan ku Allah sindi pasihan keamanahan amin ya robbal dinanggoning ahiyat dayuk mulah negara nah, mudah-mudahan kaya kepemimpinannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eman si kumahari Rasulullah Rasulullah mahcap lamun Rasulullah disebutkan presiden Rasulullah mah presiden lamun Rasulullah disebutkan panglima perang satu-satunya panglima perang paling berat hanyalah Rasulullah tidak sedikit tahinya bercucuran darah giginya rontok kunaon karena Rasulullah memimpin perang paling depan itulah panglima perang paling sejati milenial unggul kalau Rasulullah disebutkan wakil rakyat bantuan itu aja kalau Rasulullah disebutkan wakil rakyat satu-satunya wakil rakyat yang mementingkan kepribadian rakyatnya dibanding pribadinya Rasulullah Rasulullah cek Rasulullah kajenteng aing lapar nu penting rakyat aing seubeuh itulah Rasulullah itulah pemimpin itulah wakil rakyat yang sejati dan mudah-mudahan pemerintah
pemerintahan urang dipasihan keamanahan ku Gusti Allah. Amin ya Rabbal. Ibu-ibu anu lucu, bapak-bapak anu gaya, pemuda harapan bangsa, pemudi harapan Pertiwi, as'ana rahimakumullah. Sate ajana di Simkuring, burung tatalu berat nyaba kanan kampak, ngareka bahasa di Simkuring, badai kenalan ngalawi yos. Karena ada peribahasa, tak kenyal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta, tak cinta makanya tak rindu, tak rindu makanya tidak ada pengorbanan. Jadi cinta itu bunuh pengorbanan saya. Ini gara-gara lupa awewe jadi kia ya. Bang Sansan tanggung jawab ya. Kenalkan hala di Simkuringnya, asma di Simkuring teh Muhammad Saiful Kudus Al-Warjami. Panjang itu. Panjang itu. Dumawi awak teh jangkung badak teh berat teh ingkung arah lucu. Nah, jenang gening kasebut nate Kiai Papanto. Punten kieu jeung caritana. Kieu neng ceritanya waktu aa dulu di pesantren. Pios nyebut aa ya. Ah daripada nyebut ee sia-sia. Yang sorojin buat dulu. Waktu dulu aa masih mondok. Cek guru teh siapa jenajang Haris Bandang. Make donat, make imam mahdiari awak peto siga papato cara itu. Cara ngeripun kan papato teh disimkuring sanes cari sensasi sanes sayang sor ka Bogor hayang masyur ka Cianjur sanes cari sensasi sanes eta teh singkatan ucu. Nah singkatan anak papato teh papatah tinu mora sawa disimkuring mah anom kene suwit sebentit. Nah, geningan cenaka dituna sok aya bego, punten lagi Simkuring bego gelo lain. Lamun aing gelo Kang Sansan leuwih gelo nu meunang aing. Bego teh belakang gondrong sama bawah gondrong. Bulu witis aing mah ngeres wae. Belakang gondrong sama bawah gondrong eta bego. Sabab naon ayat salah satu guru di Simkuring kersana Sayyidul Walid Al-Habib Ja'far Shadiq bin Salim Al-Attas Habib Jago. Naon Jago teh Ja'far gondrong. Ada yang presiden direktur mah guru di Simkuring kene Kiai Haji Guswan Sego setengah gondrong. Aing mah bego belakang gondrong. Ari kawin pangancikan di mana cenah bageur? Kawit panancikan di Simkuring teh Kampung Tonjong, Desa Caringin Dungal, Kecamatan Waluran, Kabupaten Sukabumi, Provinsi Jawa Barat, Negara Indonesia. Nah, cenah ngomongkeun di Bandung. Ieu ceritana. Tahun 2018, di Simkuring ketemu dengan sosok bidadari surga. Dan kebetulan status teh di Simkuring aina teh status masih kene pengantin baru. Awas ya ulah dari hade. Aing geus kawin. Jeung deui alhamdulillah eceu di Simkuring teh kadupa majikan teh awewe. Demi Allah daek keket awewe majikan aing mah. Tah kitu di mana linggihna aina mah di Kampung Warung Jambe RT 2 RW 9 Desa Raja Mandala Kulon, Kecamatan Cipatat, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Provinsi Jawa Barat. Di antos urang di silaturahmi ka ditu bade. Bade silaturahmi ka ditu bade. Padu ulah kabehan disakalikeun ulah. Lamun kabehan aya datang ka ditu aing kumaha nyuguhanana? Saurang-saurang insya Allah. Mudah-mudahan perkenalan di Simkuring naon anu bade dicaturkeun bikin sok sanajan singkelumit. Mudah-mudahan singka alam buahna kepetik hasilna sing jadi butiran-butiran hikmah. Amin ya robbal alamin. Hadirin as'ada rahimakumullah. Sate acana di Simkuring ngalajengkeun di Simkuring sok ingat kaidah usul fikih idah talapal balad ikhtalapal adat. Di mana beda kampungna, di mana beda koryahna pasti adat jeung kebiasaan anak geosok beda leras. Leras. Yang deui lamun urang beda naon jauh jeung adat kebiasaan sok sieun tarkul adat al adawa ninggalkeun adat jeung kebiasaan sok sieun mumusuhan. Tah ieu mah di Simkuring bade naros euceu kira-kira di ieu biasana ngaji sok tepi ka jam sabaraha? 2.
jam 2. Iya mah disimpuring, kira-kira mah disimpuring naosna setengah jam sawios. Sak jam, dua jam, tilu jam, nepi ka subuh. Tapi alhamdulillah mang sansan heueuh urang dia teh geuningan alhamdulillah ahli kanangan. Kawadul sih. Ngaji sagala, munya ngaji atuh ka subuh. Memangna aing hoyong boleh. Mun aja di ditu mah sok biasana lamun di ditu mah lastu pariwasanana teh. Naon jam 11 beres jeung nyatu-nyatu. Itu jadi kelas tuwe dah hari kiai mas sebetulnya satu jam cair. Oh dah kemarin di kamsan-san kira 8 juta. Jauh. Hadirin as'andar rahimakumullah. Singkat kata, singkat cerita, ia teh perayaan memperingati maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1441 Hijriah. Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai spirit dalam mewujudkan revolusi mental. Oh, bahkan bedai kan nama-namanya. Orang ngayakeun mauludan di ditu jeung di dieu di mana-mana rame ngayakeun mauludan tapi teu saeutik jelema anu ngabid-abidakeun kana mauludan betul. Bahasana teh cenah mauludan bin rajaban bin tahlilan bin. Pajarkeun teh naon bahasana eueuh di dituna. Lamun ngomongkeun aya jelema eueuh di dituna balik nanya di iraha sia di ditu. Usung naon di ditu? Iraha sia rek ka ditu deui. Tanya balik kitu. Eueuh di dituna cenah muludan bahkan ngomongkeun sesat rek dieueuhkeun muludan jeung rajaban. Eta si tangkorang eta ngacak-acak proyek kiai eta. Aduh muludan jeung rajaban eueuh aing usaha naon. Bid'ah cenah eueuh di Kangjeng Rasulna lamun ngomong-ngomong bid'ah eueuh di Kangjeng Rasulna angkorak sia oge bid'ah kitu eueuh jaman Rasul atuh da urang eueuh di jaman Rasul urang naon ngayakeun maulid teh pembuktian cinta urang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang ngayakeun maulidan tapi eceuh sing ingat sok sieun kana kategori pribahasa kieu. Jalan-jalan eta kabanjaran Cemimin. Cemimin aya? Aya. Oh, sorry Min. Nginyong sabodo ka ingat. Batu ari Ce Ica. Cumae? Aya. Ce Poko? Aya. Cumae Saro? Aya. Cumae Sirah? Aya. Kumplit jasa. Itu anu ayeuna teh ayeuna ngaranna saha nya? Aya. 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 Oh. Paslin. Paslin. Oh, body geuning. Inyong geus sagedeung nya. Jalan-jalan eta ka Banjaran Cemimin. Naik taksi ka hujan. Ditu jeung di dieu dirame-rame di mana-mana bahkan ayeuna mah keur kompak teh ibu-ibu alhamdulillah. Sok coba anu kompak mah ibu-ibunya pangajian nu kompak ibu-ibu betul arisan nu kompak ibu-ibu ngomongkeun batur nu kompak ibu-ibu sia. Ibu-ibu mah tapi saksian kok kategorinya tak itu pengajian mah di mana-mana di ditu jeung di dieu tapi kasalaki mah anger ngalawan eceh sok ngalawan kasalaki osok osok alus teu nanaon jeung jawab we ieu teh para malaikat teh keur aya dina luhur mun-munan urang arek
naon arek ngangkatkeun sagala dosa urang ngan ingkung tuh sadikit lamun ibu-ibu aja lalujur insya Allah ada mah arek naros we eujeung ulah wakam ngomongkeun naon ulah wakam ngomongkeun kalawan kasalaki ieu teh acara peringatan Maulid Nabi ikuti akhlakna Sayyidatuna Khadijatul Kubra istri tercintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul Siti Khadijah mah yuswa nage benten jeung Kangjeng Rasul sagala aya Siti Khadijah mah bro di cende bro di pantau bro di juru ngalayah di tengah imah hartana nage sejabrik di pipir sejabrong di korong reketan rekoton lalu siapa coba kelubak ribuk kelubak harta teh kalembok cek bari bahasa nama ngagaduhan suami keadaan na yatim piatu senya eta Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ingat ibu, Rasulullah Siti Khadijah mah teu pernah ngumpang cangklak kana jadi salaki. Bahkan Siti Khadijah manggil ka Rasulullah dengan pangkatna yang mulia, dengan pangkatnya yang tercinta. Apa pangkatna Rasulullah? Pangkatna Rasulullah, Rasulna Allah, utusan Allah ku Siti Khadijah dipanggil, "Ya Rasulullah." Pangkat suamina Habib Guratku Siti Khadijah dipanggil Ya Habib Allah. Ya Habib Allah kadia dipanggil dengan pangkat tak tercinta. Atuh cek ojol teh. Ah, ari kitu mah areng diamalkeun di sim kuring arek manggil nu jadi salah kita dengan pangkatna. Salaki urang pangkatna RT ya laki orang pangkatnya RW ya dengan pangkatnya tercinta ya Rasulullah ya Habibullah itu Siti Khadijah orang malayin manggilkan jadi salah kita hei Abbas atuh Mang Abbas ngambek naon siatnya koko anakna mah ulah bapa aing Abbas nu aing kokom atau aing kembali ka lek ieu mah bade narosla eca lamun salaki eca balik ti pangajian balik ti kapagawean eca sok nyium panangan salaki tara alus dijung akang ulah wakang sumudon batingan ece-ece batingan ibu-ibu mah tenyum tarak tenyum panangan bapak teh ibu-ibu ketika bapak datang na ibu-ibu nakar nyuci betul? Atawa ibu-ibu nakar ngeyong-ngeyong budak betul? Tong sumudon tenang bu ngaji jengki bapak tong aman ibu-ibu mah di sumberi macan pernah merendahkan ibu-ibu can sabab aing boga pamajikan awewe yang di neng perlu diketahui kia-kia oge berkat doa seorang ibu atuh isim kuring mah dateng ngimpi-ngimpi arek cicing di dia tapi doa nu jadi inung alhamdulillah wasilahna hakikatna Allah isim kuring tiasa silaturahmi ka dia alhamdulillah muliakeun inung bapak raja eje sok eng naros di eje sok nyum tarang salah kita alus obat dengan atau tenyum tarang salah kita akan di pagawean betul makan dengan cenah aja nyium tarang salah kita sarwajeng nyium hajar aswad kok masalah kita anu hidung pun dan kanu hidung pangkalingan bukan hanya sarua jeung nyium hajar aswad padilah nantina kita mukul dulu jeung mah nyium tarang salaki teh 70 dosa urang dihampura ku Gusti Allah alhamdulillah lamun dua kali sabaraha 100 apa lamun tilu kali 210 coba ibu bayangkan lamun nyarok cok teu eureun-eureun karena mulai tena masuk kamakan balik di dia teka imah punya balik ke pasronan balik ke imah kebenaran salah kita datang balik ke imah tadakol kena lawang pantau
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bapak. Waalaikumsalam. Gening siang wis mandro. Bapak mah kitu ka mamah teh. Pan kieu-kieu mamah teh balik pangawasan bareng muludan tadi dibabakan podoy. Tuben atuh sia euling. Bapak teh kitu atuh ka mamah teh. Mama teh sok sakit hati ku bapak di jendukun teh. Bapak itu tadi ngarengok kiai nanti di jauh-jauh di Bandung di itu eglotik kiai nanti. Arisiana, nanti ngomong ke kisi kiai siapa? Oh tadi bahasa nanti meninyar. Emang kumaha? Bapak yang terang. Kumaha? Kia pak. Kumaha? Kia dengikan bapak. Kumaha? Dengikan kiala itu sedih goblok. Kieu bapak eta ge lamun mamah teh salah denge da mamah teh tadi teh ngaji teh di juru di belah tungkang sing saha-saha pamajikan anu nyium tarang salaki maka sarua jeung nyium Haji Ahmad ajar asuhan jadi Haji Ahmad atuh ditampili bisa ku jalannya. Punten ketang bapak sanes Haji Ahmad tapi ajar asuhan aku teh bercanda sama si Ah barusan teh. Di samping sarwa jeung nyium Hajar Aswad teh 70 dosa dihampura ku Gusti Allah. Wah, engke nyaho siapa di pangajian teh hayang nyium aing. Eta bapak meniku pada rende. Tapi emang bener bapak sajatina mamah teh hoyong nyium bapak. Tapi yang malain karena hawa nafsu tapi ikhlas lillahi taala karena Allah taala. Oh, jadi siapa ke hari nyium? Mohon lamun dibidian dan tanya ku bapak. Sabar kali siapa nyium ayi? Ibu bapak mah penit apal pan mamah teh lo mah dosa ka bapak teh sok nyarikan wae cumur sia. Sok tutu nyuk wae, sok maling duit tina dompet. Tara bebeja, sok ngiri di tara bebeja nyawa-nyawa bayaran. Oh gitu, jadi ke siapa hari nyium ayi? Mohon. Bu, lamun nges diijinan kudu jadi salaki tong loba dedenge. Tong loba dedenge langsung ibu paritakeun beureum. Juralitkeun huluna. Kodar atuh. Paritakeun beureum maksudna dengan usapan yang enak kitu teh, yang membelanja. Kitu langsung ibu niatan nawa itu ancap luka. Bismillahi Allahu Akbar bilang tu. Alhamdulillah cek calaki ibu pemajikan aing. Alhamdulillah balik pengajian teh jadi edan. Ya baporo-poro make minyak seungeut kalakah-kah make autan. Atuh dikemot ku salakina teh pait persis arek modaran. Ibu make minyak wangi ibu. Dari sagala kahayang mah maen sadekeun we kana jadi salaki betul. Hayang baju nyedekeun ka salaki, hayang make up sadekeun kahayang teh ka salaki betul. Oh bukakah yang maita kasalah kim di jebras-jebris biwir meni nyongcung. Oh nyongcung aja aku naon. Ayang mali make up. Aduh panai nama usyahana kerasa nanti sempet kencang sempat kali itu kali ya waduh percaya. Tehayangnya ho. Aduh pan ngaran kerasa lagi dikitu-kitu mengaku pamajikan jadi pikiran. Salaki nanti gede yuk di tangan imah. Bari ngarokok. Eta pamajikan samaruk nasana kita mikiran, oh ayah pantul ujiannya, ayah budak cekek paeh. Atuh kapaksa salakina usahakan itu tiba marito tiba marantik neangan duit jang melimek. Nges melimek, ah, bibikan kanu jadi pamajikan anak, ah.
eta ibu mesti pangolehkeun make up kudu jadi salaki mah dangdang satakar abah. Baju anu panggorengna diganti ku nu pangalusna. Aduh, langsung ngaca ibu teta tahalis di kerong diganti ku sifat nikat juga mah dua jimu pasir. Oh, bedak dipake ke tingkat kayakan 5 sentina kadinya pake bloon mana tuh kira hari ganti coba kalau apa belum tapi kan pake blush on pake lipstick pake minyak wangi pak ekspresinya itu loh pake minyak wangi yang bikin kita sakit hati teh. Oh, pan minyak wangi bari cuman til teh ya. Pan ibu-ibu mah dibukakeun buku nang tutup nang. Dipersembahkan untuk tukang ojek, dipersembahkan untuk tukang angkot, liur hentak. Nah, akhirnya harapan salaki mah boro-boro dangdang. Salaki balik tipa gawean, salaki balik tipa ngajian. Gak gedor kapan toh emang ngesayang karena 20 balikan anak. Suganti lila di jero kamar teh, dangdang eh kalakah mah udang molor. Coba ibu bayangkan jelmaan hudang sare bu jauhi cileuh rompes irung romhon dahdir nyangkelik amit-amit make baju boro-boro baju pangalusna diganti ieu mah make daster bari geus barolong di hareupna teh bolong aya kamar hawa kitu make kutang mas belel ningan geus tarina teh nu karek bandri kurapiah Mas gitu pas nyam harapan salaki nah tali kondang nah, diganti ku paniti kor diganti ku paniti gitu teh pas dibukakeun salaki pas bukakeun panto hai pas hai bau dikotok udah ngarengkan salaki yang taruh wasilam balik jam 12 ketik ngomong malam Jumat langsung Allah la ilaha illa wa hiru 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 wa hiru. Udah ngarengkan salaki karasa ku disimpuring sok rindu kangen kamu disimpuring pada sebalik-balik kemarin di Cibadak akhirnya kan dia suka isuk-isuk ke Bogor penting nari bojong gede kemarin kita nanya oke curhat ya kangen atau di gabruk pemajikan nampas gup gak gabruk gak goang salakin aja paniti nojos nah ada diri langsung lagi. Dah terbatuk, kaya dah batuk kaya batuk, aduh ya. Irilana si laki pakai pakaian rapi, pada tadi jumras jebris benar tekan. Kau malah berorang pakai minyak wangi, jangan tuh dah menjadi pamajikan teh. Hari siapa naon di laki nanti? Dah, kunaon, dah, kunaon dah langsung nyanyi. Biasanya tak pakai minyak wangi, biasanya tak suka begitu. Garis yang kunaon, saya cemburu, saya curiga, takutnya ada main di sana. Jolali lali. Bu, bahagiakanlah suamimu minimal dengan dandana. Dandananmu. Aik naros di uce lamun arek sarejeng salaki uce sok nawaran ratara. Bener nyari ibu mah sok karela andane ge marek nanya ka bapak-bapak weh. Pak. Oi. Santai-santai wae santai ya. Juga mama gaya. Pak arek naros bapak sok ditawaran halantara kudu jadi pamajikan. Tara. Sarua. Tapi jadi pamajikan uing mah safety pamajikan uing mah da ngarti da ngeunah meureun. Heeh, mata kana teh pamajikan teh nuju nganu 5 bulan.
kadi koroyong wae. Tapi lah gak cuma hanya sebatas yang surikun tatangan disimpuri main nyari hati atau ngomong na Ustaz ngawar punya cina Ustaz detik-detik kali bukan budak belum cinta ada detik-detik sampai awak ada di cowok ngegedean sampai maksudnya kahayana gak yang ulang ke sentimen gitu aja. Tapi lah gitu hanya sebatas ngomong detik Ustaz bapak cina balik cara mati kadang subuh kadang isu kadang jam 2 kadang jam 3 kira gak gawe anak atau cek aing teh kumaha aing wiraha we ka sampeurna. Cek coba kang pikir ku akang aina balik jam 2 jam 3 balik subuh sok pikir ngaladukeun isuk-isuk subuh geup kana sangut tiis geup kana bala-bala tiis geup kana termos tiis geup kana ping-ping pamajikan tiis anur cia wadid dia mah tiis. Alhamdulillah maka nabahagiakanlah suamimu turutan Sayyidatuna Khadijah al-Kubra bahagiakanlah suamimu dengan dandanan. Jadi fitnah. Penasaran. Karek minum oge di siang curikun. Ayo minum. Ayah cahina tanya. Ayah. Syukur hari ayah. Jeng dia aja doangkannya kusadayana disimpurin teh dina danget ayina badai ngelaksakan minum. Mudah-mudahan si salaman. Enam cahina. Ayo kia cahina. Cairan, di itu mah cairan kita paranti ngabura anu kasurupan. Si gana mamang sansar kain ngapa surupan ya ramja ada doa ini. Oh jadi tapi kita nanaon cie cair kima keselawa iklan naga di nanti TV di nanti televisi di nanti Eropa bahwa air putih merupakan air yang sangat murah siapa yang murah anu kima cair hujan oge di tanggal jadi. Kau cocok nak situasi dingin seperti ini, man cocok nak susu jahe. Atuh, menjadi mana-mana di beri di diantor, ngerakun. Wah, sama rasa kan rasa yang panas ya. Malah kan ditampikan. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah, jangan resiko aja di paling letik makan minum-minum di oya-oya. Oh di tempokan, ah mumpung di tempokan ya kalau ya mau minum. Lain hausnya hampura, lain haus. Disimpulnya bagaikan mobil. Mobil-mobil halus, ngarana Alphard. Mobil ngarana Fortuner kaluaran 2019. Disip kuring mobilna geuceuk penumpangna lamun mobil eueuh bensinan arek maju mah. Tah, ada disip kuring seperti mobil ieu bensinan urang bensinan geura. Lain beunggeu kan, ieu mah nyontohan kitu. Pan urang teh mun memperingati kelahiran Rasulullah betul. Kopi susu, kopi jahe teu aya, mun geus mah aya weh. Keweh mun. Bukan aya. Bagaimana aku kan betah ceramah di sini saja aku susah gelisah jangankan sedia.
bahu umur yang anak. Kembali ke rep. Orang ngayangkan maulidan tadi yang ibu-ibu aina mah yang ka parawan. Parawan aya? Ya. Parawan ada? Ya. Janda aya? Ya. Nya kira-kira umur 20 ka handap mah teh naon cai janda oge. Aye nu kira-kira umur 60 ka luhur mah yang pangarsa jeung anu geus. Saya boleh berpesan kepada perawan boleh? Hei perawan tua. Orang ini saya boleh berpesan untuk para perawan boleh? Hei para perawan, kalau kalian cari pendamping itu seorang security. Loh kenapa seorang security? Ah, perumahan aja dijaga apalagi kamu. Dan carilah seorang pendamping hidup itu seorang santri. Santri masuk sana yang baru duduk oke okay, barok. Mata kuduk je, bangra hingga kaca gitu kan. Tapi kakak huru kanyu coplok. Barokah jadi santri mah. Loh kenapa seorang santri? Orang lain aja diajak ke surga, apalagi kamu. Dan jangan kalian cari seorang pendamping hidup itu tukang gali sumur. Kenapa? Karena mereka suka pandai cari lubang-lubang yang baru. Terima kasih. Hadirin asandar rahimakumullah. Urang teh ngayakeun tadi buat takrin man kana peringati kelahiran Rasulullah. Kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa landasan urang memperingati kelahiran Rasulullah? Tiada lain dan tiada bukan itu semua karena cinta. Lamun urang teu cinta ka Kanjeng Rasul, lamun urang teu mahabbah ka Kanjeng Rasul, maka tidak akan pernah kita merayakan Maulid Nabi seperti ini. Betul? Betul. Betul. Oh, pan karena urang mah cinta ka Kanjeng Rasul, belaanmu uyuran alhamdulillah. Iuran teh. Syukur tadi ngadengi iuran, alhamdulillah kengin uang sekian juta rada deukeuh ka aing. Oh hari menang sekian juta mah tadi aya saldo na cenah 2 juta leuwih tatamakeun we tamakeun. Tanggung jawab mah sapsan. Tamakeun we tamakeun tadi da jauh pa di Bandung ka dieu teh ceuk. Tapi dah di sini menerima kiai ikhlas alhamdulillah. Ya, teu dibere amplop ikhlas alhamdulillah. Teu butuh aing mah. Cina terbiasa orang terbiasa Cina gitu biasa. Terbiasa seperti ini. Aduh, ada orang mah butuh duit dari bare amplop, prito dari bare duit. Prito. Alhamdulillah. Kan pamajikan sok nanya ke. Aduh, aja sok kok pamajikan disimpen mangker hamil kumaha lamun ngira mana jangan sok. Bisa jadi fitnah urusan anak. Abi pan kamari ngaos di parung kudanya, mana setor? Lamun aing teu setor pajar kana cina ulin nyaho aing dengan parawan jeung kitu. Tanggung jawab daripada aing pasien jeung pamajikan. Ka mana aing ngomong kita di teh bogor. Pamajikan. Urang itu semua karena cinta. Urang bela berkorban itu semua karena cinta. Ngomong-ngomong cinta, apa sih itu cinta? Ada yang tahu cinta? Cinta itu cek bodak marah mah cerita indah namun tiada arti. Itulah cinta. Oh pan indah weh cek bodak marah mah pan baheula mah. Boro-boro ulin ka super mall bobogohan teh. Boro-boro ulin ka taman bunga baheula bobogohan teh nyalingker dinahanapun kanang hayang. Oh, ngalor ngidul ka ditu ka dieu teh karasa waktu 6 jam itu serasa 5 menit. Indah. Tapi eueuh hartina bau teh ikut toko kita ka apa bau itulah yang disebutkan cinta bu. Utai sia. Eta ceuk budak mora aya di ceuk ibu-ibu mah kieu. Cinta itu cerita yang diawali dengan kisah kasih dan diakhiri dengan kusah kosih. Pak Cicing saya udah ngorak itu urusan ilmu mana.
anu katilu, cinta pandangan seorang santri. Apa itu cinta? Syai'un la yura wa la yumasu walakin yuhassu. Cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat. Cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba, tapi cinta hanya mampu dirasakan getarannya di dalam dada. Itulah cinta. Jadi bergetar hati kita tatkala mendengar nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka efek dari getaran tersebutlah bibir mengikuti dengan pembacaan sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah kurangnya ramai di dia. Budak kalau tik ayah si tayo ayah. Malam mingguan namanya siapa sih? Iya, ada kekuat uci budak teh bawa uing lah yang kandengan kunci masih jadi budak anu salehah makanya budak lalu tik ayah di dia itu semua karena cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan cara mendidik anak kita supaya mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha sih kurang cara mendidik anak kurang supaya cinta ke kanjeng Rasul? Ia mulu dan mah bersangkutan dengan cinta. Kunaon karena kita ada rasa cinta kepada Rasulullah. Jadi mulu dan mah bersangkutan dengan cinta. Makanya yang suka cinta itu perlu pembuktian. Cinta itu perlu pengorbanan, bro. Cinta tidak hanya sebatas memandang kata-kata. Wanita itu tidak butuh I love you, tapi wanita butuh kobil tuh. Yang ngasih mawar bakal kalah sama yang ngasih mahar. Itu kita budak murah yang orang cekang jeung Rasulullah cara mendidik anak-anak orang supaya cinta kakang jeung Rasulullah supaya jadi anak-anak anu soleh supaya jadi anak-anak anu solihah. Cekang jeung Rasulullah adibu auladakum ala talati khusali. Didik anak-anak rajin kabeh dengan tiga perkara yang mana nuka hiji. Didik anak-anak rajin supaya cinta kakang jeung Rasul. Cinta kana Nabi araranjeun ka semangat kene ya. Semangat. Dari semangat Pak Hadi ieu nya jauh-jauh di Bandung aya nu kasep di dieu neng pandang aku. Cekang jeung Rasulullah didik anak araranjeun kabeh teh supaya cinta ka Nabi araranjeun ka. Bagaimana? Karena cinta itu perlu pengorbanan di antarana didik anak kurang ka Kanjeng Rasul supaya kenalan ka Kanjeng Rasul. Siapa itu Rasulullah? Rasulullah ayah Rasulullah itu siapa? Ibunya Rasulullah eta saha? Istrinya Rasulullah saha? Kakeknya Rasulullah saha? Tak kenalkan anak kurang ka Rasulullah supaya cintakan anak kurang ka Rasulullah. Panayana mangges viralnya tegudu urang nulis tegudu panloba geningan adoman-adomannya yang mengenalkan anak-anak kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun geus cinta ka Rasulullah, maka cek sebagian ulama man ahabba syai'an fa aktsar min dzikrihi. Sing sah-sah jelema anu geus cinta kana hiji perkara,
sering disebut-sebut. Contoh, ayana Kang Ujang. Kang Ujang teh cinta resep karena hiji mobil, karena mobil Fortuner keluaran 2018. TRD Sportivo. Eta Kang Ujang saking kuresepna kanungaran mobil, dan papangih jeung Mang Abas. Naon? Eta duh ningali mobil naon Fortuner keluaran baru 2018 meniku kataji. Cek Kang Abas sarua. Eta Kang Ujang datang deui jeung Kang Imin, ngomong deui kitu. Karena kuresep, karena ku cinta, sering disebut. Begitupun kita mencintai sosok baginda Rasul, setelah anak kita tertanam rasa cinta kepada Rasulullah, maka bakal sering nyebut-nyebut nama Rasulullah. Di antara nah sering maca sholawat. Aja asap maca sholawat asap. Asap nupanya apa nupono? Hari ibu asap nupanya apa nupono? Nupanya. Ibu mah resep kanu panjang resep kanu panjang resep baca sholawat ya sholawat baca sholawat aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Awali kehidupan kita dengan pembacaan sholawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ger masak maca sholawat, eta ger nyeuseuh maca sholawat, ger ngapel maca sholawat, ger modal ulah modal mah maca sholawat, ger masak maca sholawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah, baca sholawat. Ngeyong-ngeyong budak maca sholawat. Lain ieu mah ngeyong-ngeyong budak pan budak koroknya. Budak korok teh isuk-isuk sok di mandian. Sok? Geus di mandian teh pan dibalur ku tarasoan. Kumaha sok? Ya kunaon atuh? Minyak tanah, ku minyak telon, geus dibalur ku minyak telon, dipoegeun tapi geun kalohor, atuh kene budakna. Pan saking kunya eta indung kana jadi anak, dieyong-eyong sok ditimang leres. Takor nimam teh boro-boro maca shalawat, teh kolot baheula mah beli blak cukup deu anak tah. Iya. Tabulung budak korok eta teh ngahuleng ceuk korok ceuk budak anyai anak saha atuh bari molotot ka indungna nya anak siap cenah meureunan pantes aja wajar jeung munasabah lamun ayeuna loba budak anu henteu ngaku kalau jadi indung bapakna da keur leutik dari bapak tahan anak tahan tahan datang bapakna balik ti sawadeuh nimang budak geus si raja si ratu anak raja anak ratu di anak raja bapak nalik RT-RT aja baca sholawat ketimang modern ya Rasulullah ya sama cengkeh gua ini sholawat insya kurang sholawatan hula yuk yuk sholawatan yuk yuk kemana sholawat sholawat sebuah ungkapan kerinduan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
yang biasa dibacakan oleh almarhum Allahu yarham Kiai Haji Maimun Zubair, saking cintanya, saking rindunya sama Rasulullah ketika membacakan sa'adu Nabi dunia itu nangis kecil. Lain nangis di madu kupa salah kilain. Ia mah rindu ka Rasulullah. Tiada kerinduan, tiada kembali ke lab. Cek tadi cek kangen Rasulullah. Jadi kanak ajar supaya cinta ke Rasulullah. Anu kedua, wahubi ahli baitihi. Didik anak anak rajin supaya cinta ke ahli baitna Rasulullah. Sahasi ahli baitna Rasulullah teh, saha keturunan Rasulullah teh, ayeuna mah para habaib, para syarifah, para sayyid, para sari. Orang kudu cinta ka para habaib aja. Kudu tahdim ka para habaib. Wah, cen ada eta mah habib kana oge kitu kieu. Adapun manusia akhrot basyariah plus minus. Ngan ari habaib mah dzatiahna mulia sabab aya darah dagingna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu mah para habaib dicaci, dimaki, dihina, dipersekusi. Wah, dihinakan bahkan wah dikembar-kembar Syiah, dikembar-kembar Wahabi para habaib. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min dali. Tuh, lamun orang ngaku cinta ka Rasulullah, ngaku rindu ka Rasulullah, tapi tercinta tetakim katurunan Rasulullah, maka cinta jeung rindu urang jeung takim urang ka Rasulullah teh bohong. Kunaon sababna? Contoh, ayeuna ibu, ibu gaduh anak jeung incu, anak cucu ibu, ku ibu mah ditatap, diusap, dipikanya, tapi ku batur dihina nyari hati teh ibu. Anak incu ibu, ku ibu ditatap, diusap, dinyanya ah, tapi ku batur dicaci, dihina, dimaki, nyari hati teh. Begitupun Rasulullah kan, begitupun Rasulullah cek, ketika anak cucunya kita hina, ketika anak cucunya kita maki, ketika anak cucunya kita caci, maka Rasulullah akan sakit hati. Dan Rasulullah tidak akan pernah memandang orang yang tidak takdim kepada anak cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min. Makana kenalkan anak cucu orang ka para habaib kat keturunan Rasulullah sallallahu alaihi anu katilu. Cek Rasulullah didik anak kararanjeun ka bete supaya bisa maca Al-Qur'an. Al-Qur'an. Ibu. Ibu. Molor sugan. Ibu araraya. Iya. Ibu aya. Buaya. Oh, buaya Mas ya. Ibu ketika ibu ngecepat jadi papatang di turban ku samping kebal, maot ngaranna ibu hayang dibacakeun Qur'an apa Qur'an? Quran apa Quran? Quran. Ya cara lagu nggak jawab nama Kang Haji. Hayang dibacakan Quran. Lamun hayang dibacakan Quran, didik anak orang supaya bisa membaca Al-Qur'an. Bisa membaca Quran bisa. Osok membaca Quran osok. Lamun osok jeng bisa ku disimpuri arek dites wios. Teruskan ayat-ayat berikut ini. Nute ngomong si pisulan sih. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Alhamdulillahil mustaqim. Alhamdulillah. Bunga hanukah kiri
bungahan Amarwata Sutta Gunung Himalaya ageng-agengan malah disimpurin teker bungah kang naon sababna geningan urang babakan pendeteh teh bisa maca Al-Qur'an alhamdulillah Yasin mah kepancang beres coba terus gendai Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus samad Lam yalid wa lam yulad Lam yakul lahu kufuwan ahad Masyaallah cinta yo ke pisan Alhamdulillah geningan urang ge teh barisan maca Al-Qur'an Yasin yang kulhu mah damarinan urang dia mah getor ngarala jometna coba ada usian iya walaqad tarokna li jahannam kathira Allah an ibu mah kulhu bisa Yasin bisa giliran ayat lain mengulang kunaon poho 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 ah lain poho tuh bisa coba ya teruskan ah kalian teruskan ya aduh lo aku cinta kepadamu dulu aku memang cinta dan ini oke maksakan hutut tinggal siapa sih ya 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 oh tenang awan aja karena ngalabu bisa alus zaman now mah kudu sagala bisa ngan kala ngaji karena salawat mah kudu lewih bisa lewih bisa tapi ada boro-boronya karena lagu mah pancara petang ayo nama oh panaya geningan entah tadi ngaji saya main tiktok ini Gerilang.com ayo amit-amit beril payan gitu harap para budak ayo nama so tukang tiktok hukul ayo pajak tiktok tapi dah ayo namanya boro-boro kena nyanyina boro-boro kena lagu nakang ngaran artis jangan selebritis lagi pada aran apal betul betul so gue artis anu gelar Raja Dangdut saha bagus IQ-nya bagus alhamdulillah artis anu ngelabu alamat palsu oh 104 ribu cek artis anu ngelabu takitnya tuh di sini oh bagus si tayo bisa nabi anu gelar Abu Bashar nah iya iya urusan artis selebritis anu anu pasti yakin bakal nyapatan ke arah rapal na'udzubillah parah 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 anu parah harus itu nabi anu gelar na'abu bashar teh nyaita nabiullah adam alaihi makanya yuk kenalkan anak-anak kita kepada baginda Rasul kepada para nabi makanya mah daripada maulid nabi ini yaitu masukkan anak-anak kita ke pondok pesantren yang muliakan alimil ulam kurang mau bisa ngasupkan anak kurang ke pesantren mau bisa ngasupkan anak kurang ke pengajian namun kurang takdim memuliakan kakiai ke alim ulam betul betul dan bohong pengakuan cinta kita kepada Rasulullah pengakuan cinta kita kepada baginda Rasul tapi itu pernah memuliakan ke alimil ulama naon jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man akramal ulama faqad akramani wa man akramani faqad akramallah wa man akramallah fa mahwaul jannah cekang jeng Rasulullah sing sah-sah jalma ada ngemuliakan ka alimin ulama maka sarwa jeng ngemuliakan ka kamu
Siksa sanjal manu ngamuliakan ka kami cekang jong Rasulullah maka sarwa jeung ngamuliakan ka Allah. Siksa sanjal manu ngamuliakan ka Allah maka eta jalma bakal dikasih fasilitas surga oleh Gusti Allah. Alhamdulillah. Cinta ka ulama cinta. Cinta ka ulama. Resep ka ulama. Resep naon? Nyah ka ulama nyah. Nyah naon? Pantes susu jahe kita datang-datang ya. Tapi dah aina namanya ibu nyah kaula mah teh nyahna nyah mere resepna resep teh resep kita betul sagala rupa main sedekan ka kiai betul betul muludan kiai rajaban kiai ngajuru kiai nya sateu ngajuru kiai jelema nu arek ngalahirkeun ka kiai nya ku kiai ngorongkong mareka budal hulu orok beri pekan mamoran atuh nu arek ngalahirkeun mah tong ka kiai bawa nangka paraji betul lamun tirupe tirupe ting teh kaluar-luar keneh eta budak kakarak bawa nya ka kiai kabidan sia teh tu bawa ka suskesmas saitu tu kemas eta kana tu kemas dibawa ke Pukemas kah itu atuh Pukemas bawa ke mantri bakal semuanya ayah kan ini mantri ya kan ya ayah oh, ya. Oh, alhamdulillah ya mantri Anwar lah mau dengar sambil ngerti keluar-keluar kakarak kaki nama wacai ke kiai hayang pang doh supaya lancar oh datang kaki nak ke kiai. Assalamualaikum. Wah, itu kicau. Wah, betul macam contoh orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta sehari luar, ya kiai. Hari eta sehari jero. Kita kiai cekin juri kita gitu. Apa areng naon? Iya, Pak Kiai. Naon? Eta ijo teh itu teh nasamingu ngahujan-hujan di Pukemas. Tidak ingin keluar-keluar nggak hujan hayang naon hayang modoh. Lain kata kiai ya bari ngalahirkeun. Oh ya hayang pangduakun pan kiai dibaca doa na bismillahirrahmanirrahim sepeda semengih hindin aji kika cepet nini ngahirin buah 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 buah. Abah ye bikin kaijo abah kuprukun dina umun-umunana leleh tilu kali rebatan usapkan karena berdekna insya Allah lamun lancar pasti biji lamun lancar pasti gitu tapi nya bener obat urang main sedekan wae kaki ayi betul. Oh kuali-kali segala kamotan kaki ayi pengajian kaki ayi termasuk ruka surupan ini kaki ayi je udah ukur apa tengah pentingan ruka surupan yang preman ujang pembada gawa kaki ayi siap kemawatan kaki ayi betul termasuk kemawatan oke kaki ayi so gua pikir kedua aja so udah bungkus mayit kiai dunyolatan kiai nama dikan mayit kiai yang kali kubur kiai namanya siapa yang kali kubur kiai. Ada dia kiai dong kali kubur. Atu tong kiai RT atu sini. Kembali kali ah cekaki bima tu. Cekaki bima. Ada bungkus mayit kiai nama dia mayit. Kiai. Dunyolatan. Kiai. Maca tarji. Kiai. Potong mayit. Kiai. Ayah kembalah dulu. Kiai, pantas kiai baji gatunya. Jika kasap kue hayo masyarakat. Dan nyahanan resep-resep nita. Betul. Muliakan alimil ulama teh mulia. Kurang orang pake kudu ngemuliakan. Sabab orang ngemuliakan. Kali kudu lama sarwaji ngemuliakan. Kakang jeng Rasulullah. Sallallahu alaihi itu orang cinta kalimul ulama resep kalimul ulama kemuliakan kalimul ulama sebatas nama itu hanya sebatas kemuliakan kakang jeng Rasul intinya kan itu mah orang hayang fasilitas surga di Gusti di Gusti Gusti Allah kunaon si orang make kudu ngemuliakan kalimul ulama kunaon orang make kudu takdim kalimul ulama takdim ka kiai takdim ka ajengan
jawaban anak lamun urang tetakim kajengan lamun jelema jauh jeng pimpinan alimil ulama lamun jelema jauh jeng pituduhna alimil ulama falaula jelema jauh jeung bimbingan alim ulama bakal seperti sato kang kalakuanana contoh ari naros ari monyet tosok dahar tara monyet tosok hidung tara monyet tosok sare tara ari monyet tosok salat tara monyet sok ngaji monyet tosok sedekah tara monyet tosok zakat tara atuh ari jelema osok salat tara ari monyet ari jelema osok hidung tara ari jelema osok sare tara ari jelema osok salat tara ari jelema osok sedekah tara jelema osok puasa tara jelema osok zakat tara atuh lamun aya jelema pagaweana dahar modor jeung ulin palba salat tara ngaji oge tara puasa oge tara zakat oge tara nu kitu teh atuh kalakuanna bahkan seperti sato naudzubillah bahkan ulaika kal anmami balhum adzan lamun jelema jauh jeung bimbingan alimil ulama jelema jauh jeung pituduh-pituduhna alimil ulama kalakuanna bukan hanya seperti sato kalakuanna bukan hanya seperti binatang bahkan akan lebih bejat lebih predator dari para binatang. Tenang kak, tenang. Santai aja. Kuyos pami bagi wongi nggak usah bagi galak kuyos. Mau lama kuma? Mau nyarekan? Mau bunduk? Mau mahanan? Kacau. Lain yang di bahanan ya lain. Ayo nanti kerusum raja aja. Kapan akhir tahun harus sembahjia ya nak? Kemarin siang goreng balik terjelang si balik ngaji. Oh, pada tempat di Jawa, jam 2 petang turun orang. Surat dibikin, surat mobil, SIM dibikin, surat kalimah ente je, surat SIM dibikin. Abis dari mana pak? Abis ceramah pak. Bohong. Ah, yang balik ceramah capek disebutkan bohong polisi. Atau langsung aja undang. Ari bapak ku teu mikir nyebutkeun aing ngawadul ieu teh imamah bari dipake keneh, sorban dipake keneh, gamis dipake keneh teu percaya aing bari ceramah. Tidak sekarang banyak teroris. Aing disangka teroris. Menyapati teh teroris leutik ieu. Musuhna ge mana masih dari sini aja. Oh, bisi bapak teu percaya disimpuring balik ceramah tuh dina dina bagasi. Kabeneran dina bagasi teh aya 3 tadus teh. Nuhiji bakakak, dosa nuhiji buah-buahan, bangsa apel, anggur, lengkeng dan lain sebagainya. Tak nuhiji demar, angin-angin dan lain sebagainya. Bisi itu, oh benar bapak pulang ceramah, silahkan pulang lagi. Tapi si dia pernah disimpulkan ke Bogor. Bisi kayak tadi dinyata di Cigobong ayam perajiaan. Ayam. Pada malam minggu, ayana. Bisa ayah rajian tanggung jawab dia urusannya apa sih nama ayah sama kakak dukung gak ada yang ngarek usahaan kemana wala penghentung gak sepenting dia malah penting bangun benangan wala kembali ke lab lapan jelma jauh jeng bimbingan alimil ulama jauh jeng pituduh dona alimil ulama kalakuan anak kang bukan hanya seperti sato bahkan lebih bejat lebih predator daripada sato surpai membuktikan di kampung babakan Kuandai pernah ke urang dia ngadenge cucurut bunuh diri gara-gara krisis ekonomi. Cucurut, nyawa cucurut? Berit, bunuh diri gara-gara krisis ekonomi ya mah. Tapi pernah urang ngareng
sosok kepala keluarga mengajak anggota keluarga nak bunuh diri gara-gara krisis ekonomi. Ayah bunuh ya. Coba lebih bejat daripada Sabto. Pernah ada orang dia, orang babakan pun deh ngadengi ayah anak hayam wali mayhan hidung na sorangan. Sugan TV One mengabarkan di kampung babakan pendeh RT 1 RW 4 ada anak ayam berani membunuh hidungna sorangan. Ayah uang tapi pernah terurang ngadengi ayah budak anu dikandung selama 9 bulan 10 hari disusui selama 2 tahun menjadi tumbuh dewasa karena keinginan teu dicumpanan kudu jadi indung bapana karena kahayang teu dilaksanakan kudu jadi indung bapana. Mereka budak tersebut wani maehan indungna sorangan. Ayah uang lebih bejat daripada satu tah. Ayo iya mbah geus hadir ya susunya hecan datang oge hadir. Kembali. Ridho bikis matilah. Ridho bikis pamerin tiku si Allah. Dukia merin pamerinnya. Usaha beti kaya nama ribu. Pernah ada orang dia ngadengi ayah anjing. Ini ke warung beli pel mix agri. Sukan marah mau ini ke warung beli mix agri. Ayah. Tapi pernahkah kita melihat atau mendengar dialah sosok seorang pemuda yang tumbuh menjadi dewasa karena galau tingkat tinggi, stres tingkat tinggi, berani ngadahar pel anjing ayah uwe lebih bejat daripada binatang tah begitu. Kumaha carana supaya kulah gitu makana tiada lain masukkan anak-anak kita ke pondok pesantren. Lamun budak jauh jeung bimbingan alimil ulama, budak jauh jeung pituduhna alimil ulama, boro-boro digerok ku indungna sorangan, dalah ning digerok ku Gusti Allah lewat adan teh daekeun ngadatanan. Betul. Pak budak aya mah dititah ku indungna sorangan teh, Neng. Pang meserkan bawang ke warung. Init tanamah tapi bari update status. Reset ibu gua lagi santai-santai juru beli bawang ke warung salibuan. Pan bari update bari guguruntu dina sosmed. Pada nama budaknya keterbuai dengan suasana internet. YouTube. Asal YouTube mana? Asal like, comment, and share. Ya. Darul Ikhwan TV subrek. Darul Ikhwan TV kayak ayah di sana. Kerter gue dengan suasana internetan go ogle. Instagram. Pacebook. Oh santai ya tuh Facebook kayak ayah sorak uah jelma ya kau nah. Facebook kayak jelma nak uah itu kan. Boro-boro ditah ku indungna sorangan, boro-boro digerok ku indungna sorangan, dalah ning digerok ku Gusti Allah geus teu ngawaro. Betul. Allahu akbar. Genahan teh. Genahan teh. Jelema cokean ka dieu sorai teh genahan. Aya geus ngahujeun aya genahan. Harap ya ada doangan. Mah asih. Eta ada Madinah. Allahu akbar. Tak, itu mah ada Masjid Agung Cimahi, Bandung. Ayah di negeri yang gede. Lain babakan pendai iya aja itu Amerika. Allah Rabbuna Karim ketika dipanggil gogos ya Allah lewat adan boro-boro ngabrik ke masjid dan budak panggil maka rasa kuji simkuring setengah jam di keadaan maghrib teh geus rame di masjid betul miknya parbut ku
pada ayamnya kalian minta bahwa oh benyek ke kanan benyek ke kiri wah sudah lihat tuh budak itu beri nado manfaat Allah wujud kedam bangkok muha make jalan, make baju luhur nalik mong, kali kate mong, hanap namik mong, tukur kate mong. Kalau ngalau, tong-tong protes ah, tadokot dirinya kadiyo mah. Ngalau, cek Pak Ustad ya, ngarankan sakit ya. Cek kebenaran aja kan di jeruman, di jeruman. Cek Ustad di tempoh kuai korekat, di tempoh barang bagus. Ngalau-ngalau Sunda dirandi gas ya nih. Zendre ngahiliwi angin di dia di netunggi ngomongkan ngahiliwi rezeki ayah ini tak tobat ngomong-ngomong tobat sianya hidup nyawena ayah ini nama baru-baru itu ya kalau kah budak ayah ini nama kumpul kebo lalaki yang awewe betul mabok-mabok kumpul kah oh, pan mabok-mabokan, udah minum nanti whisky, brandy, AO, Tommy, apa Tommy? Tapi miring, bahasa Sunda nak kau ni, kopi adik ni. Pudka, Manson, Jack Daniel dan lain sebagainya, Tai Kotok. Aduh, so Tai Kotok minum gusia salenter dari bu. Kumpul-kumpul AO, yang lalaki, pan pari di tanah rato. Dekatnya di sembunyi ngebahelan di tato tanah laki campur badak beri preman betul akhirnya mau budak awe budak sekolah ngasih darah cojo aduh sadar di gue di sembunyi tinggalnya dari tadi kemana aja nah budak sekolah teh awe di darah ton berewe nonton lewat katuhuna di tempoh kamar Mickey Mouse kata berkat gak selewat kalau akan dibagikan kakek ayo bisa tegak bagi ayo berewe pelanggan katuh gambar Mickey Mouse berewe pelanggan kiri nah di tempat gambar Hello Kitty luhuran susu nah gambar Doraemon hanap berbuja tampak buduk ya amin amin ngalaku ngalaku boro-boro dikumpul gitu teh boro-boro ngaji Quran boro-boro selawatan kalakah ngalaku ngalaku anu batur teh kahartian manehna ge teh kahartian ge trekeun pinter jentreng jie my love, yeah, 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 oh my darling. Cek aik teh naon sia teh my darling teh. Anu modar teh eling eling. Naon teu bilah hebe? Tapi alhamdulillah di kampung babakan beureuy mah awe nuna oge ditarulutupan di jilbaban garelis. Alhamdulillah. Anu geulis mah sawareh kalau mana bagedeg. Gitunya aja makanan. Yuk mulai dari sekarang ikuti akhlaknya Rasulullah, ikuti akhlaknya Siti Khadijah. Bagaimana di antaranya solusinya masukkan anak-anak kita ke pondok pasang Kahati. Kahati Jang. Kahati Jang. Jang. Percuma diterusin oge rencan mah kalian-lian mending. Nges, kecuali nges ngerti, ngerti kan? Ngerti kan? Tajam guru lampur pengajian nges ngerti. Tapi terus ke cukup ngesak gitu dan terus ke kalian-lian. Hadirin asamda rahimahumullah. Tuh ngesak jam setengah. Kemalenaan disimpulin ngos biasanya telah lewat di sak jam.
Masalahnya aku mah kuota lewati saja perusahaan yang kalah murah. Habib, Assalamualaikum ala toga Rasulillah. Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah. Kaman dan jalan kacong gejak kadinya kembali selatan. Kaman dan jalan ke surda makan pendai kapan ajian. Hadirin asanda rahimakumullah, mudah-mudahan antos parantos impak sinarung sedekahna, mudah-mudahan ku Allah sing dibales anu berlipat-lipat ganda. Sing yakin bal yajdan sing sahajal ma anu sedekah maka ku Allah bakal ditambah handai. Amin ya rabbal. Hadirin asanda rahimakumullah, mungkin disimpuring al-fakir Muhammad Saiful Kudus dicakapkan bayang sakye, mudah-mudahan sim ka ala buahna kepetik hasilna sim jadi butiran-butiran hikmah. Amin ya rabbal. Hapunten anu kasuhun hampura anu ditada pilih aya kata-kata anu teu pernah kana mana, anu panjang matak nyoga anu ponok matak nyogo, anu panjang matak jadi anak anu ponok matak jadi orok. Hapunten pilih aya kata-kata anu henteu sapagodos, anu henteu sarua jeung tutur catur para rasul neka bahasa para anbiya tina ngaluarkeunana Al-Qur'an sinareng hadisna kias ijma sareng ulama. Hapunten ya hapunten anu kasuhun pilih aya kata-kata anu leresna eta mah hada min fadlir rabbi, anu lepatna eta mah semata-mata kabodohan isin kuring. Kumaha bar kersa ngahapunten Alhamdulillah. Mudah-mudahan orang sanayana diangkat umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khut ma safa da'ma kadar wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.